Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebuah kebahagiaan bagi saya MC tersebut karena saudara-saudara mampu hadir di malam Jumat ini. Ya, untuk saudara Suryana, coba Anda buka Shohibah 99 pasuh dibayarin najasati. Airi Suryana teh makhluk langka kan ukarario mah. Jadi harus dilindungi Suryana. Ya, silakan dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang teh ini sabar genting. Pasuhan ariyo eta hiji pasah dibayarin najasati. Eta madkurun nu diceritakeun bimba dina nasi dina sapalena tasbatani yang ada itu anjar kubila kita disolati seutik samene kita busolos mana jasa kujong mari najis lugotan cok lugot eta saipun hiji perkara mus Al-Mustaqdaru anu diistighfaran anu direken dulu wasaraan jeung anapun ari najis jeung sara eta kulo ainin satu-satu jentul jadi dina ieu pasal teh sabalena musonib nyaritakeun pasal najis teh sameme kita gusolah kunaon cina musonib di dieu nyaritakeun pasal najis sameme kita gusolah sabab dina kita gusolah teh aya syarat. Jadi orang teh kudu ngariksa karena eta najis. Najis deuleuk ya. Jadi orang teh kudu bisa ngajauhan karena najis. Mantap musonib pasal najis teh di pangasna sameme kita busolat itu. Berapa eta kotak di masjid mun jauhan sucikeun yang jauhan. Wan najis satu. Jadi najis teh kabagi dua cenah. Najis cok lukot, najis cok sara. Anu mana najis cok lukotnya eta anajasatu lukotan asaiul mustaqdaru. Mustaqdaru eta daru ye daru daru. Sakur-sakur perkara anu direken geuleuh. Naon? Seperti sur, contoh sur. Eta teu tarik ieu. Contohnya kumaha cina, nya contohnya mah gampang. Seperti orang lempang di jalan, naik gaya mantan, naik orang teh tapi kan ngerasa dulu. Naik teh najis cek lukot mah, begitu teh najis. Nah, tapi dah lain gitu, nu dimaksud ku musonib mah nyeta najis cek sarat. Kawin batur ya. Nya eta satu-satu lain atau wajib.
jengkol. Aroma terus na haram naon cana woluka ngarawatna itu najis. Jadi lamun di mana-mana urang kakeunaan ku najis maka kudu geuwat-geuwat dileumitkeun. Jadi ulah dituna-tuna. Sapertina urang teh kakeunaan domba. Urang teh si domba teh ngumpul. Kena kena baju urang. Datang waktu nasolat, urang teh kabur menyucikan karena eta najis nu aya dina pakaian urang teh, sehingga urang teh poho make baju eta. Nah, mata ti dieu jeung jaga-jagana, kumusonip dititah geuwat-geuwat karena ngaleungitkeun najis. Harap hukumna nunda-nunda karena najis, bahkan mata di mana-mana nepo najis geuwat leungitkeun. Jadi kesimpulan anak hari dalam teh bahwa mantan teh najis. Najis teh mantan kebagi dua nyaeta aya najis jeklugot jeung najis cek istilah. Mun cenah najis jeklugot nyaeta sakur-sakur perkara anu direken geuleuh. Anapun najis jeung sanama nyaeta sakul-sakul jentul anu haram urang ngarawatna kana eta jentul tegasna najis. Pertanyaan kedua, coba Anda lanjutkan qauluhu wa kania batin anil fi'li bila ta'assurin wa aftiqari usila. Satu kali lagi, wakania batin anil fili bila ta'assurin wakaf tikori usila. Begitu weh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.